Tanah Sunda dibawa kemari, batur endah mengembara suka betah. Orang Sunda sabawa Doe tak perceka naong dharma anu nyata, soe pajajaran muga tongkas maran, ing tulaten jeung rumaksa miara pakaya memang sewajibna geten titen remawa tanah pusaka. Atur ngajeng ngariksa gembang sauna singkil babarengan angkat derajat di Sunda. Sunda kuku kuat diraksa di rumah, pasti jembar wibawa Indonesia.